Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu akhbaril ahadi, ari ieu eta kitab pirang-pirang khobar ahad. Khobar ahad babu ma eta bab perkara jaru datang ma fi ijazati khobaril wahidi, anu tetep dina ngaluluskeun bejana hiji jalma asoduki anu adil fil adani dina masalah adan wa sholati masalah sholat, saum, faraid wal ahkam jeung pirang-pirang hukum. Kitu tari khobar ahad teh khobar anu diriwayatkeun ku saurang atawa ku duaan atawa ku tiluan ngan teu nepi kana had mutawatir. Diihtilafkeun ceuk sakawal mah teu ditarima mutlak, ceuk sakawa ditarima mutlak, ceuk sakawa ditafsir dina masalah akidah ditarima, dina masalah akidah teu ditarima, dina masalah hukum ditarima gitu. Tah Imam Bukhari mah berpendapat nganut kana pendapat menang kitu ngamakeun khobar ahad. Wa qala lillahi ta'ala jeung dawan Allah ta'ala falawlana faromin kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid din. Falawlana faro mangka nahan teu budal min kulli firqatin ti saban-saban golongan minhum ti itu mukminin sataifatun hiji golongan liyatafahu karena supaya yen ngeureuyeuh ngarti itu taifah fidini dina masalah agama, wal yungziru jeung supaya yen nyingsieunan itu taifah qaumhum ka qaumna itu taifah idza rajau di mana-mana balik itu taifah ilaihim ka itu kaum lahum supaya bukti itu kaum eta yahzaruna mikarempan itu kaum. Usama di ngaranan sa'arajul hiji lalaki bi taifatan ku taifah. Liqaulillahi ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala wa in taifatini jeung lamun dua lalaki minal mukminin ati golongan mukminin eta iktatalu silih paehan itu taifatani. Palawik tatala maka ada lapad lawik tatala rojulani eta dahola asub itu lapad lawik tatala rojulani fi makna ayati dina makna ayat. Liqaulillahi ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala in ja lamun bae datang kum karanjeun safasikun jama pasek binabain kalau mau berita fatabayanu maka kudu nyuprih jelas aranjeun kabeh. Mafhumna lamun bae jalma na teu pasek mah tarima itu. Wa kaifa basa jeung kumaha ngutus sa nabi-nabi umaroahu ka pirang-pirang amirna nabi wahidan kana saurang bada wahidin sabada saurang. Fa in satuli lawan bae posa hadun hiji jalma minum ti itu umaro rudatah dibalikeun itu ahad ila sunnati kana sunnah eta teh. Hadatsana Muhammad bin Musanna hadatsana Abdul Wahhab hadatsana Ayub an Abi Kilabah hadatsana Malik bin Huwairits qala Malik ataina datang kami an nabi ka nabi wa nahnu bari ari kami eta sababatun pirang-pirang anu ngora mutaqarribuna pirang-pirang anu silih deukeutan umurna ngarana keneh faqamna tuluy mukim kami ing daud disandingeun nabi isrina dina 20 naonana lailatan peutingna wa kana bukti sa Rasulullah eta rafiqon anu welas anu pasaran ka nabi 20 peutingan gitu barudak keneh. Falamadona maka samang-samang sanyang ka nabi anak kana susna kami eta qadis tayana nyata mikahayang kami ahlana ka keluarga kami aw qadis takna atawa nyata sono kami salatah nanya ke nabi naka kami aman ti jalma ngeunaan jalma tarokna ninggalkeun kami badana dina sabada kami. Fahbarna tuluy ngabejakeun kami hukana nabi kitu tah. Qala ngucap nabi irjiu kudu baralik pek atuh. Irjiu pek baralik aranjeun ila ahlikum ka keluarga aranjeun. Fa aqimu tuluy kudu ngadegkeun aranjeun fihim di ahli. Kudu cicing anjeun fihim di itu ahli wa alimu kudu ngawurukan aranjeun hum ka itu ahli wa muru jeung kudu marentah aranjeun hum ka itu ahli wa zakara jeung nyaritakeun Nabi Asya kana pirang-pirang perkara ahpadu anu apa kuring hakana Asya awala ahpadu atawa teu apa kuring hakana Asya
Wasolu kudu salat aranjeun kama saperti perkara raitumu anu ningali aranjeun ka kuring usoli salat kuring fa idza hadrat di mana-mana hadir naon as-salatu salat fal yu'adzin mangka kudu adan lakum pikeun aranjeun sa ahadukum saurang aranjeun wal yauma jeung kudu ngimamankum ka aranjeun sa akbarukum pangkolotna aranjeun kolot ilmu kolot umur. Hadatsana Musarrad bin Yahya an Yahya an Anit Taimi an Abi Utsman amin an Ibnu Mas'ud qala Ibnu Mas'ud qala ngucap sa Rasulullah la yamna anna ulah nyegah nyaan ahadakum ka saurang aranjeun naon adanu Bilalin adana Bilal min sahurhi tina sahurna itu ahad sahur dahar rek puasa. Inau saesna Bilal eta yu'adzinu azan Bilal au qala tau ngucap rawi yunadi ngagero Bilal liar dia supaya yen balik sa ko imakum qala yunadi liar dia qaimukum lah liar ja karena supaya yang balik sa qaimukum anu salat ti antara aranjeun kabeh wa yunabiha jeung ngelingan ya yunabiha jeung hudang sana imukum anu sare ti aranjeun salat di masjid basina baralik sina salawur heula kitu ku adan Bilal teh walesa jeung lain naon al fajru pajar eta yakula yen ngucap itu pajar hakada kieu wa jama'a jeung ngumpulkeun sa Yahya kafaihi kana dua dampa panangan Yahya hatta yakula sehingga ngucap itu Yahya hakada kieu wa mada jeung manjangkeun sa Yahya isbaihi kana dua ramona Yahya as-sababataini tegasna curug jeung jajangkung. Hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Abdul Aziz bin Muslim hadatsana Abdullah bin Dinar sami'tu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma'anin Nabi qala Nabi inna Bilalan saesuna Bilal eta yunadi ngagero Bilal bilailin dina waktu beuting fakulu maka pek dalahar aranjeun wasrabu pek ngarinum aranjeun hatta yunadia sehingga yen ngageroan sa Ibnu Ummi Maktum Abdullah bin Ummi Maktum atawa adan yunadi Ibnu Ummi Maktum. Hadatsana Ibnu Umar hadatsana Syu'banil Hakam an Ibrahim an Alqamah an Abdillah qala Abdillah salat bina sata kami sa Nabi az-zuhra kana lohor khamsan kalawan 5 rakaat. Pakila tuluy diucapkeun naon lapad azidana ditambahan naon fi sholati salat rasul ayeuna lohor 5 rakaat atawa cenah. Wala ngucap Nabi wa majeng eta naon da ka ari itu azida fi sholat. Kalau ngucap sahabat salat salat anjeun khamsan kalawan 5 rakaat fasajada teras sujud Nabi sajadataini kalawan 2 kali sujud ba'da masallama dina sabarayan uluk salam Nabi hilap Nabi ogen. Hadatsani sami hadatsani Malik an Ayyub an Muhammad an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta in soropa uluk salam Rasul soropa deuna uluk salam minis nataini tina 2 rakaat karaken 2 rakaat geus salam. Qala ngucap lahukan Nabi sadul yaden. Dul yaden lakob dul yaden mengarana hirbak ngaranna teh cenah. Urang mana hirbak. Udah leungeunna panjang dul yaden. Kana lapad ako surat nah pondok an as-salatu salat ya Rasulullah ya Rasul amnasit atau hilap anjeun. Hiji waktu Rasul leuwih teuing salat lohorna teh. Hiji waktu dieu mah kurang teuing. Qala ngucap Nabi as-sadaqana bener sadul yaden dul yaden qala ngucap sana sajelema naam bener Rasul. Qala ngucap sa Rasulullah salat faqomat teras ngadeg sa Rasulullah salat terus salat Rasul rakaataini kalawan 2 rakaat ya ini anu sajian duanana ditambihan. Summa salamatu li uluk salam Nabi summa kabaro takbir Nabi summa sajada sujud Nabi misla sujudi seperti sujud Nabi au atwala atau leuwih panjang summa ropa teras cangkat Nabi summa kabaro takbir Nabi sajada sujud Nabi misla sujudi seperti sujud Nabi summa rofa teras cangkat Nabi. Hadatsana Ismail hadatsani Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar qala Abdullah bin Umar baina nasu dina waktu ari jalema eta bi Kubain di Kuba fi sholati subuh dina salat subuh irja'a ujug datang hum ka itu saatin anu datang faqala ngucap atin inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad unzila eta nyata dilungsurkeun alaika rasul ala rata peuting tadi non Quran Waqad umira jeung nyata diparentah Rasul ayas takbila kana yen hareup Rasul Ka'bah ka Ka'bah fastaqbilu tuluy mangka kudu nyalang hareup aranjeun ka Ka'bah
wa kana ting bukti non wujuhum beungeutna itu nas eta ila syami ka safas tadaru tuluy muter itu nas ila kabati ka Ka'bah tah eta dan teu diterangkeun kumaha-kumahan aya heuh Hadasana waqi'an Isra'an Abi Ishaq an Barok qala barala marqaban sama-sama sadatang sa Rasulullah al-Madinah ka Madinah salat Rasul nahwa Baitul Muqaddas ke arah Baitul Muqaddas sita ta'asyara wa sabata asyara dina 16 atau 17 nalana syahron bulana wa kana bukti nabi tayyibu mikarasam nabi ayu wajaha kana yen disangharepkeun nabi ila Ka'bah ka Ka'bah fa anzala ngalungsurkeun sa Allah taala qad naro kana ayat qad naro nyata ningali kami taqol bawajika kana bulak-balik beungeut anjeun pisamai di langit falanualianna maka yakin bakal naon madepkeun nyaan kami ka anjeun kiblatan kana kiblat tardo anu mikarido anjeun hakana kiblat pawujah tuluy dipadapkeun nabi nahwa Ka'bah ka arah Ka'bah salat mau sarta nabi sarojulun hiji lalaki al asro kana asar summa kharaja terus kaluar rajul famara ngalangkung rajul ala qaumin ka qaum minal ansor qala ngucap sahwa rajul faqala huwa yashhadu faqala tuluy ngucap baro kana lapad huwa ari itu rajul eta yashhadu maca syahadat itu lain maca syahadat nyaksi itu rajul anu kana sesuna itu rajul eta salat rajul ma nabi sallallahu nabi wa anu jeung sesuna nabi eta qad hujan nyata disangharepkeun nabi ila Ka'bah fan harafu teras marengkol itu kaum wa hum bari ari itu kaum eta rukun pirang-pirang anu raruku fi salatil asri dina salat asar. Hadasani Yahya bin Qaza'ah hadasani Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalha an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Anas kungtu bukti kuring eta aski merenginum kuring Aba Thalhah ka Abu Thalhah al-Ansari wa Aba Ubaidah bin Jarrah wa Ubay bin Ka'ab syaraban kana inuman min fadhihin tina keuman pentil korma wa jeung ari itu fadhi eta tamrun korma Pajah tuluy datang hum ka itu Abu Thalhah saatin anu datang qala ngucap atin inal khamra sayyidina Umar eta qad hurimatnya tadi diharamkeun itu khamar faqala ngucap sa Abu Thalhah ya Anas kum kudu ngadeg anjeun ila hadil jirori kana ieu pirang-pirang gentong faksir kudu meupeuskeun anjeun hakana jiror qala ngucap sa Anas kum tu ngadeg kuring ila mihrosin kana jublag batu non jublag lana milik kami fadarabtu nenggel kuring hakana itu mihros bi aspalihiku handapna itu mihros hatan kasarot sehingga olain gitu fadarabtu nenggel kuring hakana itu jiror bi aspalihiku handapna itu mihros itu hatan kasarot sehingga pubas itu jiror. Hadasana Sulaiman bin Harb hadasana Syu'bah an Abi Ishaq an Silah an Hudzaifah an Nabi qala Nabi li ahli Najran ka ahli Najran la ab'atsana yakin rek ngutus nyaan kuring ilaikum ka ranjeun rajulan ka jelaki aminan anu kapercaya haqqa aminin kalawan benar kapercaya pastasropat rasmi kahayang laha kana itu bi'asah sa ashabun Nabi pirang-pirang sahabat Nabi fa ba'asa teras ngutus Nabi Aba Ubaidah ka Abu Ubaidah. Hadasana Sulaiman bin Harb hadasana Syu'bah an Khalid an Abi Kilaban Anas radhiyallahu anhum qala ngucap sa Nabi likulli umatin pik eta tetep pikeun saban-saban umat aminun ari aya anu kapercaya wa aminu hadi umati jeung ari anu kapercaya ieu umat eta Abu Ubaidah. Hadasana Sulaiman bin Harb hadasana Hamad bin Zaid an Yahya bin Sa'id an Ubaid bin Hunain an Ibnu Abbas an Umar radhiyallahu anhum qala Umar wa kana bukti sarojulun mina ansor ti golongan ansor eta idagoba di mana-mana teu hadir itu rajul an Rasulullah ti Rasul wa syaitu jeung hadir kuring hu ka Rasul ata itu tah datang kuring hu ka itu rajul bima kalawan mau perkara yakun anu bukti itu ma eta min Rasulillah ti Rasul weda gitu jeung di mana-mana teu hadir kuring an Rasulullah ti Rasul wa syahida jeung hadir itu rajul hu ka nabi ata tah datang itu rajul ni ka kuring bima kalawan mau perkara yakun anu bukti itu ma eta min Rasulillah ti Rasul kitu tah boga balad Umar mah saurang ngaji Umar keur dagang saeta ngaji saeta dagang Umar ngaji gitu tuluy nyusulkeun
Umar saling nyusulkeun. Hadatsana Muhammad bin Bashar hadatsana Gunnar hadatsana Syuban Zubaid an Sa'ad bin Ubaidah an Abi Abdurrahman an Aliin radhiyallahu anhum anna Nabi eta basa ngirim Nabi Jaisan ka hiji tentara wa amaro ngangkat pamimpin Rasul alaihim mimpin itu Jais rajulan ka hiji lalaki faqada tuluy ngahurungkeun rajulan naron kana neraka tu kana seuneu gitu. Wa qala ngucap itu rajul wadulu kudu arasub aranjeun hakana itu nar arolu tuluy ngamaksud itu Jais aya dulu kana yen arasub Jais hakana nar qala ngucap sa'akhurun anu sajen inna farorna pastina kabur kami min hatina nar pada karu tuluy nyaritakeun itu Jais li nabi ka nabi faqala ngucap nabi ladina ka jama-jama arodu anu ngamaksud itu ladina aya dulu kana yen arasub itu ladina hakana nar kana lapad kalau dahulu lamun bae arasub aranjeun hakana nar lam yazalu tah moal eureun-eureun aranjeun piha dina itu nar eta tetep dina itu nar ila yaumil kiamah nabi poe kiamah. Faqala ngucap nabi lil akhirin kanu sejen la ta'ata ayat taat eta tetep fi maksiatin dina maksiat innama taat pasari taat eta fil ma'ruf dina anu ma'ruf itu tah. Komandan perangna ieu. Teu bener eta mah. Dina hiji keterangan mah komandan perangna eta si rajana eta teh keur pararusing. Nepikeun ka kitu ngarajulang cenah kana seuneu ka anak buahna teh. Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Yaqub bin Ibrahim hadatsana Abi an Shalian ibn Syihab ana Ubaidillah bin Abdullah akhbaru ngabejaan itu Ubaidullah Hukaitu ibn Syihab an Abu Hurairah wa Zaid bin Khalid akhbaru eta ngabejaan Abu Hurairah jeung Zaid hukaitu Ubaidillah ana rajulaini sayasuna dua lalaki ihtasoma eta papaduan rajulen ila nabi ka nabi wa hadatsana Abu Yaman akhbarana Syu'aib an Zuhri barani Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud ana Abu Hurairah qala Abu Hurairah bayana manahnu dina waktu ari kami eta ing Rasulullah cakat Rasul ujug-ujug koma ngadeg sarojulun minal Arab qala ngucap rajul ya Rasulullah ikdi kudu ngahukuman anjeun lipikeun kuring bi kitabillah kalawan kitab Allah faqoma teras ngadeg sahosmuhu musuhna itu rajul. Kala itu hasbu sadaqah bener itu rojo ya Rasul ikdi kudu ngahukuman anjeun lahu pikeun itu rojo bi kitabillah kalawan kitab Allah wa azan jeung kudu ngindi dan anjeun li ka kuring faqala terus ngucap lahu ka itu hasmu sa nabi ku pek ngomong anjeun kala ngucap hasmu inna bi sayyidina anak lalaki kuring eta kana bukti ibni eta asipan anu buburuh ala hada ka ieu rojo wal asipu jeung ari asip eta al ajiru anu buburuh fazana teras jinah ibni bimrati sarta pamajikanna itu rojo fahbaru ni ana ala ibni arrajma fahbaru tuluy ngabejaan itu ahlu rajul ni ka kuring anak alam ni kana sayasuna eta tetep wajib ka anak kuring arrajma ari rajam fafdata itu tuluy nebus kuring minhu ti itu rajul bimiatin kalawan 100 minagonam tina domba walidatin jeung hiji amat Sumasa tu tuluy nanyakeun kuring ahlal ilmi ka ahli ilmu fa baru tuluy ngabejaan ahlul ilmi ni ka kuring ana alam rati kana sayasuna eta tetep wajib ka pamajikan rajul arajma ari rajam wa anna ma alam ni jeung pastina eta tetep wajib ka anak kuring jadu miatin ari dijilid 100 ribu amin diasingkeun setahun. Itu wakolang ucap Nabi waladi damidat nafsi anu ari diri kuring biadi eta tetep dina ya dan aladi lak diana yakin rek hukuman nyaan kuring bae hukuman di antara anjeun duan bi kitabillah amma walidatu anapan ari amat wa gona jeung doma farudu maka kudu mulangkeun aranjeun hakana walidah jeung gonam wa mamduka jeung anapan ari anak anjeun falihitah eta tetep wajib ka ibnu jadu miatin ari 100 kali jilid pada grima amin diasingkeun satahun ama angta napan ari anjeun ja unes teh li rajulin ka hiji lalaki min aslam ti qabila aslam faqdu kudu indit anjeun alam rati hada ka pamajikan ieu rajul ini taropat lamun bae ngaku itu imroah faraju maka kudu ngarajam anjeun ha ka imroah faqada tuluy indit unes alaiha ka itu imroah unesun tegasna unes fa tarafat ngaku itu imroah faraja ngarajam unes ha ka itu saha kayak imro'ah itu teh. Jadi seorang pembantu, seorang pekerja, karyawan gitu. Selingkuh jeung istri majikanana gitu. Ayat di ditu nanya pamajikanana meureun gatal, karyawanna meureun kasep gitu.
Babu bahasi Nabi eta bab ngutusna Nabi Az-Zubair ka Zubair wa toliatan barina jadi mata-mata wahdahu bari nyorangan itu Zubair. Ieu keur nyaritakeun khobar ahad pan. Jadi beja ti saurang cukup gitu dijadikeun tatagenan jeung cukup bejana ku urang diamalkeun. Ieu Unes init sorangan pan. Nginterogasi pamajikanana lamun ngaku pek rajam ku anjeun sorangan. Itu. Mun diperhatikeun samemehnakeun karena itu ayeuna ogen Nabi ngutus Jubair sorangan wahdah itu keur ngorek berita itu ciri bahwa khobar ahad bisa diterima. Hadatsana Ali bin Abdullah bin Al-Madini hadatsana Sufyan hadatsana Ibnu Mankadir qala Ibnu Mankadir sami itu Jabir bin Abdullah qala Jabir nadaba Nabi Anas yang menghendak fantadaba nadaba ngundang ngulem sa Nabi Anas jelema ka jelema yaumul hondaki dina poean perang hondak fantadaba teras nyubadanan sa Jubair itu diwengakeun ayeuna dinten Jumat urang ngayakeun gotong royong kitu Nabi teh nya. Sumanadaba teras ngulam Nabi hum ka itu nas fantadaba teras ngulam nyubadanan sa Jubair sumanadaba ngulam deui hum ka nas fantadaba nyubadanan sa Jubair itu ngan maksudna mah harita keur perang Hondak kepannya teh keur dikepung teh muslimin teh keur dina kaayaan sararieun sabab dikepung ku 10.000 gitu kafir Quraisy. Kemudian Rasul hayang menang informasi ngeunaan kaayaan kafir Quraisy. Tadi hiji peuting anu poek, anu tiris. Rasul miwarang sahabatna. Sanu daek cenah ngorek informasi peuting ayeuna repeh kajaba Jubair abi. Terus sekali deui Rasul sanu daek batur repeh Jubair abi nabi ka tilu kalina koy nadaba Nabi fantadaba Jubair nadaba Nabi fantadaba Zubair nadaba Nabi fantadaba Zubair terus sabada itu kitu faqala ngucap Nabi likuli nabiyin tetep pikeun saban-saban nabi hawariyun ari jama pilihan wa hawariya jeung ari jama pilihan kuring eta Zubair qala ngucap sasupan hafidhu apa kuring hukan Nabi min Ibnu Mankadir kana hadis Ibnu Mankadir ti Ibnu Mankadir. Qala ngucap lahu ka itu Ibnu Mankadir sa Ayyub ya Abu Bakrin hadis kudu nyaritakeun anjeun hum ka itu jama an Jabirin ti Jabir fa inna qaum dasana qaum eta yunjibu ngagetkeun hum ka kaum naon antu hadisa. Ia nyaritakeun anjeun hum ka itu kaum an Jabir ti Jabir. Qala ngucap bidalika majlis sami tu Jabir. Faqala tu ngucap Ibnu Mankadir atawa Abu Bakar laqabna kunyahna fi zalika majlis di eta majlis sami tu nguping kuring Jabiran ka Jabir fataba'a. Tuluy nuturkeun itu Ibnu Mankadir bain hadisa kana antara pirang-pirang hadis sami tu nguping kuring Jabiran ka Jabir ku tu ngucap kuring di Sufyan ka Sufyan fa inna Tsauri da saestuna Tsauri Sufyan Tsauri eta yago ngucap Tsauri yaum Quraidah dina poean perang Quraidah. Waqala tuluy ngucap Sufyan kadakana anu hafidhu apa kuring hukana hadis min huti Tsauri kama anaka saperti yen saestuna anjeun eta jalisun anu diuk yaum Handaki dina perang Handak. Sumakola tuluy ngucap Sufyan wa ari tu yaum eta yaum Uhud eta yaumun wahid poe anu sahiji wa tabasama jeung seuri sa Sufyan ceuk sakoma lain dina perang Handak tapi perang Quraidah. Tuluy dijamu bahwa perang Handak teh akur sawaktu jeung perang Quraidah. Babu qallahi ta'ala arita badawan Allah ta'ala la tadhu la arasub aranjeun buyutan nabi ka imah nabi illa ayyudana kajabayan di dinan salakum aranjeun ida adina di mana-mana adina lahu wahid jaza adina di mana ngindidan lahu ka jama sawahid hiji jama jaza tah meunang itu duhul. Ada sana Sulaiman bin Harb ada sana Haman bin Zaid an Ayyub an Abi Usman an Nabi Musa an Nabi eta dahula lebat nabi haiton ka kebon wa amaro marentah Nabi ni kuring bihi babi kana ngajaga panto pagar kebon. Paja datang sarojulun yastadinu min taidin rajul. Faqala ngucap idzan lahu wa basyir bijana. Faqala teras ngucap Nabi idzan
kudu ngidinan anjeun lahu ka itu rajul wa basyir kudu mere beja bunga anjeun ka rajul bejana ku surga fa idzan maka dina nalika itu istadzana mangka eta dina nalika itu istadzana Abu Bakrin ari Abu Bakar sumajana tuluy datang sa Umar faqala ngucap Nabi dan kudu ngidinan anjeun lahu ka Umar wa basyir hu biajana sumajana sa Utsman qala ngucap Nabi dan lahu wa basyir bil jannah. Hadatsana Al-Aziz bin Abdullah hadatsana Sulaiman bin Bilal an Yahya an Ubaid bin Hunain sami'a nguping itu Ubaid ibn Abbas an Umar radhiyallahu anhum qala Umar je itu datang kuring idan mangka eta dina nalika itu jitu Rasulullah ali Rasulullah eta fi masyrubatin tetap aya dina ranggon atau kamar tempat pribadi Rasul lahu milik Rasul wa gulamun bari ari bujang atau abid li Rasulullah milik Rasul aswadu anu hideung eta ala ra'si darajati tetap aya dina luhureun tetap aya di tungtung tangga ku ngucap kering ku bejakeun ku anjeun hada ari eta Umar bin Khattab padina ngidinan itu Nabi li ka kuring harita Nabi keur nyumpah ila pamajikanana nih para siapan pamajikanana harita terbakar api cemburu Aisyah Hafsah jeung nu sejenna nepikeun ka protes ka Nabi gitu dah pusing pa Nabi teh nya sisi manusana istri Nabi aya eta cemburu pan awana ku Nabi bisa diredam gitu sabar Nabi teh ngan bekilila teh kalah tidak teredam gitu nya di kasih pelajaran ku Nabi teh sadila sabulan ku Nabi teh dilongok-longok sararea oge gitu kan bahasana sumpah ilah nya dina hadis ala nih kan guys kan ila didinya ila lugotan nya ila lugotan pan ari ila teh aya lugotan aya istilahan ari ila istilahan mah adalah hiji salaki sumpah moal ngajima pamajikanana kalawan mutlak atawa dina waktu leuwih ti 40 poe itu ngaranna ila gitu kuring moal ngajima pamajikan kuring salila 50 poe salila 2 bulan salila 6 bulan pokona mah lebih ti 40 poe itu ngaranna sumpah ila atau mutlak teu dikairan ku waktu kuring moal ngajima anjeun titik itu ila pan haram kegituan teh haram kegituan sabab ngambadaratkeun ka awewe kunaon sabab ngambadaratkeun ka awewe sabab batas minimal awewe bisa tahan tina teu dijima teh adalah 40 poe itu 40 poe kan Nabi mah teu 40 poe tapi 30 poe maka teu kaasup kana ila anu haram gitu dari ila anu haram mah 40 poe Nabi mah 30 poe ngan bahasana anggar asup ilangan ilana ila anu teu haram artina ila ceuk lugu kunaon pangna awewe tahana 40 tanyakeun we ka anu geus karawin eta gen ladang penelitian Umar harita keur inspeksi peuting biasa pan Umar keur jadi raja keur jadi Amirul Mukminin ungah peuting teh kukuringan ngadenge keluh kesah nu jadi rakyatna nya teh nepikeun kamanggihan ibu-ibu anu ngagodog batu teh tah hiji waktu mah hiji peuting mah umat teh ngadenge aya anu lalaguan di hiji imah awewe lalaguan anu mana lagu na teh eusina teh ungkapan seorang istri anu lama ditinggalkeun ku suamina gitu tah memang salakina perang ngalagu gitu laguan teh lamun bae kuring cenah teu sieun ku Allah ayeuna oge geus jinah meureun jeung lalaki sejen gitu bakatku kuring teu tahan lila teu dijima gitu kemudian Umar teh nanyakeun ka Hafsah budakna ari kitu cenah awe bisa tahan teu dijima ku salakina kuat sabaraha peuting itu ceuk Hafsah teh bejakeun 40 peuting gitu ceuk hiji redaksi hadis nu sejen mah Umar langsung asup ka imah eta
Assalamualaikum katrokeula. Nanyakeun ari kitu salaki maneh ka mana? Perang gitu. Ari kitu kuat sabaraha peuting maneh? 40 peuting teh sabada apa kitu Umar teh nya teh. Tidinya nyieun kebijakan bahwa anu dikirim perang orang-orang dikirim perang nya teh ulah leuwih ti 40 poe. Tuh, geus 40 mah cenah baralik. Eta Umar. Gitu tah. Tah harita pamajikan Rasul keur cemburu disinggahan ku Nabi. Bahkan tersiar kabar bahwa Rasul teh mirak pamajikanana di antarana Hafsah pan. Ari Hafsah pan budak Umar pan reuah nya teh. Aduh pamajikan kuring ditalak ku Nabi ya aya naon gitu. Disumpingan we Nabi teh ku Umar di masrubah teh. Babu mah eta perkara kanan bukti itu mah eta ya asu min rasul wahidan pada wahidin maka na ya masuk. Maka kanan bukti itu mah eta ya asu ngutus sa nabi-nabi minal umarati pirang-pirang amir wa rusul jeung pirang-pirang utusan wahidan ya masuk karena seorang bada wahidin sabada seorang wa qala ucap Ibnu Abbas bahasa ngirim sa nabi dihyah al-qalbi ka dihyah al-qalbi ngaran dihyah teh kalbi ngaran qabilah bikitabi kalawan surat nabi ila azimi busra ka gagadean busra ayat afa kana yen masrahkeun itu dihyahu kana itu kitab ayat afa kana yen masrahkeun itu adim hu kana kitab ila qaisar ka qaisar Hadatsana ya bin Bukayr hadatsani Les an Yunus an Ibnu Syihab an Usayd Ibnu Syihab eta qala ngucap Ibnu Syihab ahbarani Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah an Abdullah bin Abbas abarang Ubaidan Abdullah kaitu Ubaidillah ana Rasulullah bahasa ngirim Rasul bi kitabi kana kitab Rasul ila Kisra ka Kisra pamara marentah hu ayat fa amaro teras marentah Rasul hu ka Rasul pamarentah Nabi hu ka Rasul gitu. Nabi Muhammad Rasul utusan gitu. Nabi marentah utusan. Aya dafa kana yen masrahkeun itu Rasul lain Rasul Nabi. Hu kana itu kitab ila adim Bahrain ka gegedean Bahrain. Ya dafa masrahkeun itu adim hu kana kitab ya dafa masrahkeun hu kana kitab sa adimul Bahrain ila Kisra ka Kisra. Palama qara maka sama-sama semaca hu kana kitab sa Kisra mazakot nyoehkeun itu Kisra kana kitab hasib tu tuluy nyangka kuring anabnal Musayyab kana sayyidina Ibnu Musayyab eta qala ngucap Ibnu Musayyab pada kana lapat pada tuluy ngaduakeun Nabi alaihi madarat ka itu ahlu Farsi atau alaihim ka itu Kisra ka kerajaan Kisra sa Rasulullah ayu mazaku kana yen dijejewet itu Kisra kula mazakin kalawan sakabehna dijejewet. Hadatsana Musa hadatsana Yan Yazid bin Abi Ubaid hadatsana Salamah bin Aqwa anna Rasulullah eta qala ngucap Rasul rajuli min aslam azin kudu ngumumkeun anjeun fi qaumika di kaum anjeun aw fi nasi atau di jelema yauma asyura dina poean asyura anaman kana saestuna sawe jama akala anu dahar man fal yutima maka pek nyampurnakeun itu man baqiyata yaumi kana sasesana poeana itu man paman yang isa jama eta lam yakun terbukti itu man eta akala dahar itu man fayasu maka pek puasa itu man babu wasati nabi eta bab wasiat nabi wufudal arab ka pirang-pirang utusan Arab ayu baligu kana yen kudu nganapikeun itu wufud man ka jama waru'um anu tukangeun itu wufud kala ngucap kana itu bab sa Malik bin Huwairis hadatsana Ali bin Ja'ad ahbarana Syu'bah wa hadatsani sakbarana Nadar ahbarana Syu'bah Abi Hamzah Qala Abi Jamrah kana bukti sa Ibnu Abbas tayuk itu ngadieukeun itu Ibnu Abbas ni ka kuring ala saririhi dina korsi na itu Ibnu Abbas sarir korsi. Qala ngucap itu Ibnu Abbas li ka kuring inna wafda Abdul Qais sunah utusan Abdul Qais eta lama atau sama-sama sadatang wafda Abdul Qais Rasulullah ka Rasul. Qala ta ngucap Rasul man eta saha al wafdu ari utusan qalu ngucap itu wafdu Abdul Qais Rabi'ah
Qala ngucap Nabi marhaban bil wafdi kana utusan aw qaum eta kaum gairo khazaya barina teu harina wala naba jeung teu prihatin teu nalangsa. Qalu ngucap ya rasul inna bainana. Qalu ngucap itu Rabi'ah ya Rasulullah he Rasul inna bainana sayasuna tetep antara kami wa bainaka jeung antara anjeun kufara mudoro ari aya kafir mudor. Pamur kudu marentah anjeun kami amrin kana hiji parentah nadhulu anu bisa asup kami bi itu amrin aljanah ka janah wa nubiru ngabejan kami bi kana itu amrin man kajama waro ana anu teu kangen kami. Pasaalu tuluy naranyakeun itu Rabi'ah anil asyriba ngeunaan pirang-pirang inuman panaha tuluy ngalarang Nabi hum ka itu Rabi'ah an arba'in tina 4. Wa amara marentah Nabi hum ka itu Rabi'ah bi arba'in kana 4 amara marentah Nabi hum ka Rabi'ah bil iman billah qala ngucap Nabi ha tadruna apa aranjeun ma eta naon al iman wa iman billah ka Allah qala ngucap Rabi'ah Allahu wa rasulu a'lam qala ngucap rasul syahadatu an ari itu iman eta nyaksikeun kana saesuna kalakuan eta la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamus shalah wa itauz zakat wa aznu jeung nyangka kuring fi dina itu amar sia pihi dina itu hadis we sia Ramadan kana lapad sia Ramadan waktu itu mina magonim mikeun aranjeun mina magonim tina pirang-pirang gonim al humus kana 1/5 wana ngalarang Nabi hum ka itu Rabi'ah ani duba tina duba wal hantam jeung tina hantam wa muzafat di muzafat wa nakir jeung nakir geus aya logatan di tukang wa rubama qala jeung terkadang ucap Nabi al muqayyar kana lapad muqayyar qala Nabi ihfadu kudu ngariksa aranjeun huna kana itu nu kabeh wa abligu kudu nganapikeun aranjeun huna kana itu nu kabeh man kajama waro aku anu teu kangen aranjeun babu khobaril mar'atil wahidah ari tabab beja awe anu sahiji. Hadatsana Muhammad bin Walid hadatsana Muhammad bin Jabah hadatsana Syu'ban Taubah al-Anbari qala Taubah qala ngucap li ka kuring Syafi'i araita nah ningali anjeun hadis Hasan kana hadis Hasan ani Nabi wa qatu dieu kuring Ibnu Umar ka Ibnu Umar qoriban barina anu deukeut min sanataini ti 2 tahun aw sanatin atawa 1 tahun nulis bin jeung satengah malam asma tuluy teu nguping kuring hu ka itu Ibnu Umar ya hadis nyaritakeun Ibnu Umar ani Nabi guero hadas salian ti ieu qala ngucap Ibnu Umar kana bukti sanasun jalma min ashabi Nabi ti sahabat Nabi fihim tetap di antara ashab Sa'd bin Sa'ad pada habu tuli init itu ashab yaquluna ngadahar fadhahabu yaquluna millahmin fanadathum arah pada habu tuli tandang itu ashab yaquluna dalahar ashab min lahmin tina daging fanadat tuli ngaguruan hum ka itu ashab saimratun jawe min badi azwaj Nabi ti sebagian bojo Nabi innahu kana saesun itu lahmin eta lahmu dobin daging dob famsaku narima katahan itu ashab faqala ngucap Rasulullah kulo pek dalahar aranjeun awit ma tawa kudu dalahar aranjeun inu sasuna dob eta halalun halal au qala ngucap Nabi la basa teu naon eta tetep ikan itu dob saka mangmang itu taubah fihi dina itu lapad walakino jeung tapina itu dob eta laisa teu aya dob min tami eta tetep tina antara dahareun kuring wallahu a'lam bishawab.